warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamiarsa patepang deui sareng simkuring di channel Eva Parida. Dina danget ayeuna simkuring bade medar salah sahiji majalah bahasa Sunda. Naonnya nyaeta majalah Mangle. Nanging serta acan lajeng kana videona, mangga anu teu acan subscribe heula. Terus subscribe, tonton terus video simkuring. Tah pemirsa, majalah Mangle mangrupikeun salah sahiji majalah bahasa Sunda anu eksis dugi ka kiwari. Kumaha sejarahna? Majalah Mangle teh mangrupikeun majalah bahasa Sunda anu diterbitkeun kawitna sasasih sakali. Diadegeun di Bogor kaping 21 November tahun 1857. Saha nu ngadegeunana di antawisna aya Utan Muhtar, Wahyu Wibisana, Rohmamina Sudarmika, Sukanda Kartasasmita, Saleh Dana Sasmita, Utai Muhtar sareng Ali Basah Karta Pranata. Kawitna mah majalah Mangle teh terbitna sasasih sakali. Teras dina tahun 1865 janten terbit saminggon sakali. Naon sih hartosna Mangle? Mangle teh hartosna ranggeyan kembang atawa dina bahasa Indonesia disebutna untayan bunga. Nya janten simkuring teh kantos oge kapungkur waktos kuliah janten kontributor dina majalah Mangle. Nya diantawisna kuring kantos nyara carpon teras wawancara sapertos kitu teras oge saja kalepat kantosnya mung telami eta nya mung sakedap saperti kitu nya pamirsa. Tah dina zaman digital ayeuna margi Mangle teh upami cetak simkuring nyalira di Bogor rada sesah milarian majalah Mangle sapertos kitu nya. Tah upami dina zaman ayeuna kumaha sih Mangle teh? Ieu tos aya nya di tahun 60-an eksis dugi ka ayeuna. Dugi ka ayeuna masih keneh aya sapertos kitu. Nah, rupina majalah Mangle dina danget ayeuna oge ngigelan zaman hartosna nya. Janten majalah Mangle oge aya di zaman digital dina bentuk website. Nah si website Mangle nyaeta di dia online. Janten pamirsa tiasa ngetik dina HP atanapi dina laptopnya. Klik wae dina Google Mangle online, engke bakal lebet kana websitena. Sapertos kayaknya kuring ya tos simkuring tos ngetik. Kurang cobian langsung kadinya. Tah aya Mangle online, majalah Mangle ya, majalah Mangle judulna, alamat websitena mangleonline.com. Mangga urang ketik. Janten simkuring di dieu teh hoyong ngabahas yan majalah bahasa Sunda nyaeta majalah Mangle tiasa eksis dugi ka kiwari ngigelan zaman ayeuna bentukna langkung gampil nyaeta dina websitenya online sapertos kitu. Upami milari cetakna rada sesah ayeuna mah tos sayogi geuningannya dina wangun online sapertos kitu. Janten bahasa Sunda oge tiasa nyebar wangun di era digital sapertos ayeuna nya teka kantun tina zaman ayeuna. Tah pamirsa di dieu pas urang buka berandana aya dua bahasa. Aya bahasa Sunda, aya bahasa Indonesia. Janten upami bahasa Sunda ke sadaya teksna nganggo bahasa Sunda, upami terjemahan bahasa Indonesia tuh robihnya tilu robih. Janten robih kana bahasa Indonesia sapertos kitu. Urang cobian tinggal dina bahasa Indonesia, upami pamirsa kira ngartos dina bahasa Sunda mangga tiasa ninggal dina bahasa Indonesia nganggo terjemahan bahasa Indonesia. Setelah membaca catatan tentang kisah besar itunya dina bahasa Indonesia. Upami pamirsa bade nganggo bahasa Sunda mangga anu ngartos bahasa Sunda mangga nganggo bahasa Sundanya. Tapi kedah wangsul di rupina. Margi nya simkuring mukana dina Androidnya sanes dina laptop janten tampilanna tah ieu. Dina beranda aya bahasa Sunda, simkuring bade ngaklik nganggo bahasana bahasa Sunda.
bahasa nu dianggona sadayana bahasa Sunda. Aya menu naon wae sih ya dina majalah Mangle ieu. Ieu menuna nu maneuh aya lang-lang ringrang, lawang saketeng, tepung tantungan, timbangan, kingkilaban, sajak, tamu, laporan, kolom, munara, nyusur galur, aden endul, barakatak, sareng carpon. Teras IMI, balebat pajajaran, beja potret, beja ti pangumraan, jaga carita, sareng anu sanesna. Janten tah ya Mangle inya coverna teh istri nu rilisnya namina ge kembang ranggeuyan kembang Mangle teh atosna atanapi untayan bunga tanya tah gitu pemirsa. Ieu contoh dongengnya rupina ieu dongeng kabayan naheun bubu. Janten kanggo ibu bapak guru atau napi siswa menuju milarian sumber bahasa Sunda biasa muka website mangleonline.com sapertos kitu nya. Janten langkung gampil seueur pisan ieu menuna aya sajak ayanya dina pengajaran. Laporan aya, teras carpon aya, teras bewara ayanya. Dongengnya aya. Sim kuring hoyong muka heula ti luhur urang cobian muka sajak. Tah sajak bahasa Sunda. Ieu tuh. Pan ieu tiasa jantan sumber dina pembelajarannya komo ayeuna masih keneh dilaksanakeun pembelajaran daring. Janten ieu teh ngebantos pisan kanggo guru-guru sareng siswa. Ya. Janten Mangle oge ayeuna tos canggih. Tos canggihnya pamirsa. Sajak kenging Ganjar Kurnia duh judulna. Urang cobi laporan naon sina laporannya. Nutup kahariwang mukakeun lawang rasa aman. Ieu pasti pakuat pakai sareng corona. Janten ieu sadayana dina bahasa Sunda. Tapi upami nu kirang atos tiasa nganggo nu terjemahan bahasa Indonesia terus disayogikeun ku tim Mangle nanya. Ini laporan. Terus aya oge dongengnya. Pan dina pengajaran aya dongeng. Materi dongeng aya. Urang klik dongeng masih. Abu Nawas ngabagi bakaka buah na yakin peucang jeung monyet kabayan naheun bubu. Dongeng-dongeng pieunteuyeun orang lubang jeung belut. Dongeng-dongeng pieunteuyeun kaduhung dumeh ka pahung. Rupina seueur ieu nya dongeng-dongeng urang cobinya. Dongeng-dongeng pieunteueun karya Muhammad Musa. Marginya pamirsa buku-buku bahasa Sunda teh rada sesah terus oge majalah Mangle oge sesahnya. Tuh, ieu tiasa jantan materi dongeng di kelas 7 SMP di dongeng pondok. Nya. Mangga ka ibu bapak guru atau napi siswa tiasa browsing di internet Mangle online seueur pisan bahan kanggo diajar. Sapertos kitunya. Kirim komentar di Facebook, mangga tiasa komentaran di Facebook. Kalau resah sim kuring oge kirang update janten ieu teh nembe tarang oge nya aya Mangle online sapertos kitu. Carpon tah aya pan materi carponnya di kelas 8. Ieu tiasa janten rekomendasi kanggo materi pembelajaran sapertos kitu.
alhamdulillahnya masih aya media bahasa Sunda anu teu dugi ka ayeuna masih eksis. Janten ngigelan zamannya mangle oge ngigelan zaman kapungkur populer di tahun 60-an populer pisannya janten wadah kanggo rumaja-rumaja sareng urang Sunda. Ayeuna oge mangle rupina masih tetep eksis. Kabayangnya di tahun 60-an dugi ka ayeuna 2020 eta sanes waktos anu sakedap tangtosna seueur ieu nanya halanganana kitunya. Patos itu taya carpon terus aya bewara kata Sunda jaga carita ya budaya ge aya kolom komentar di dieu pemirsa biasa komentar dina kolom komentar. Jadi upami bija potret namanya upami kapungkur mah aya mangle rumaja nya tah Ridwan Kamil ngaresmikeun kantor majalah mangle tayanya ya kitanya pemirsa ya janten sawae anu peryogi informasi peryogi bahan kanggo diajar atanapi anu sono kana majalah mangle tiasa aya nama muka website mangleonline.com sapertos kitunya janten ieu mangrupikeun media urang kanggo nyebarkeun bahasa Sunda diajar bahasa Sunda sareng tetep ngaeksiskeun bahasa Sunda tanapi ngamumule bahasa Sunda. Sakitu wae panginten review ngeunaan majalah mangle dina danget ayeuna. Mudah-mudahan pamirsa tiasa nyandak manfaatna ya. Mudah-mudahan informasi ieu tiasa ngahudang kamekaran bahasa Sunda sapertos kitu. Janten mangga disebarkeun ngeun ayeuna mah majalah mangle oge aya di mangleonline.com sapertos kitu di online sapertos kitu nya. Kitu wae panginten video dina danget ayeuna mudah-mudahan aya manfaatna tong hilap di like di komen sareng di subscribe. Hatur nuhun tepang di video-video salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.